Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, damang Pak Haji. Sun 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 barokah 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 barokah. Barokah. Sinaria nya asa kieu Kang Haji. Eh, bogoh. Balik Jumatan tadi teh. Hujan eh. Eh, nyelseng lah di luar. Sarua urang itu Kang Kang Haji bieu teh ka dieu hujanan teu dipayung aduh. Mau apa patung? Payung, Pak Haji payung. Eh, mana patungna? Enceup caji mulai budegna Iya. kamu. Payung, Kang Haji payung. Oh, payung. Pantesan bararaseuh atuh. Payung, Pak Haji. Eh, teuing. Lain Ji, ngeunah nama ngopi atuh keur cuaca kieu teh yeuh. Pindah heueuh nya ngopi. Eh, genah atuh ngopi dengan. Nyi, kopi nyi. Aduh. Teuing eh. Ah, gitu Ji atuh tegap ngopi hujan-hujan kieu keranet. Atuh. Eh. Naon cenah ieu teh? Eh naon Ji eh? Iya aya WhatsApp euy. Lain eta mata geus ripuh kitu. Geus kolot mah make kacamata Ji euy. Calana, ieu make ieu make calana. Astagfirullah nya mimiti bolotna ceng. Kacamata Haji, kacamata. Astagfirullahaladzim, hayang ditembongkeun make make calana oge. Astagfirullah. Kacamata Haji, kacamata. Oh, kacamata. Tuh, Heeh. di kadieukeun Oh, oh. kacamata. Di pangnempokeun WhatsApp-na eh teu ketingali euy. Bisa. Oh, di si Dedeng. Oh, si Sardeng. Heeh, di si Naon Dedeng. cenah si Sardeng? Tadi cenah ieu nyandatang ke pamajikan, Pak Haji. Astagfirullahaladzim. Ek mah waktu tang pamajikan. Astagfirullahaladzim. Tang, Pak Haji, tang. Cah. Tuh sopan eta Sardeng. Tang. Lain ek mah waktu tang pamajikan. Tang lain kutang ya, tang. Oh, tang. Heeh. Pantesan eueuh tadi urang butuh teh. Si Haji mah kieu tang. Heeh. Terus ieu deui. Naon deui cenah? Tadi nama bade sakantenan nambut parud, Pak Haji. Ah, benar si Sardeng kesopanan ka kolot. Naon deui wae? Nyebutkeun kanjut burut. Ya Astagfirullah. Allah, sakieu jag-jagna. Si Haji parud lain kanjut burut, parud cenah tuh. Bejakeun, teh sopan gitu. Kolot teh. Kesopan naon lah si Haji? Parud. Parud. Ya, ceng ya si Haji mah. Padahal aya di dapur tadi parud deh si Sardeng. Aing praktekeun tara gaji. Ya Tuh, Allah. deui cenah. Nah, naon deui cenah naon? Sakantenan saurna gurame Pak Haji paeh. Astagfirullahaladzim, boga dendam naon tengah doakeun aing paeh. La ilaha illallah. Sardeng bener. La ilaha illallah si Haji. Balas balas balas. Sing sopan gitu jadi budak teh. Lain Haji nu paeh. Saurna gurame Pak Haji paeh. Leres eta teh. Oh, kasopanan nyebutkeun aing paeh. Astagfirullah. Ya Allah Robi. Si Haji Balas balas. Kela. Gurame. Oh, Paeh. Gurame paeh. Ya, si Haji aing pikiran gurame. Bejakeun balas. Gurame. Henteu kitu. Oh, kata mah. Henteu. Hoak eta mah. Ah, gitu. Tah, lah. Tah, geus Haji. Oh, bener. Aing budak lah. Ya Allah. Hah, ampun. Eh, cik pangmukakeun atuh mukakeun di mana liang teh? Astagfirullahaladzim, aing Pangmukakeun. Liang sakitu gedena teu kade. Ah. Gitu. Nuhun. Ah, sami-sami. Tadi teh asa pesen kopi lain. Ih, heeh eh. Ih. Lila pisan. Nyi, kopi teh mana? Ah, mantap kopi euy. Ya. Ah, aduh. Aya tegep kopi euy Pak Haji. Duh, nuhun Pak Haji nya. Ih, nuhun. Naon nuhun? Jangan jangan urang lain. Pan ente tadi nitah ngopi atuh. Ngopi uyang atuh. Eh. Aing kopi teh ide ti urang teh da euy sebenarnya mah. Diinum ku manehanana. Anjay.